Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Huwaladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Bapak Ibu Sohibul Maqasid, panitia yang dalam malam ini menyediakan waktu untuk saya berbicara dalam kesempatan kali ini, walaupun di sela-sela aktivitas yang mudah-mudahan Bapak Ibu semuanya sehat walafiat. Upami numutkeun para ahli ngaji mah ulah leuwih ti jam 8. Sabab dina otak aya satu syarat, yang syarat ini cuman bisa diairi oleh darah dan itu tidak perlu 24 jam. Syarat ini berada pada lingkaran 10 miliar syarat yang ada di otak. Upami aya hormon melatonin, si syarat ieu jauh ngelukir Bu, dan mulai dia berubah ke kornea, dan kornea mata seseorang mulai dia ngantuk. Eta teh ti jam 8 dugikeun ka jam 1. Jadi kusim kuring kabayang lamun pangajian leuwih ti jam 8 ieu teh lain asup ilmu. Sanes asup ilmu. Da pangajian langkung ti jam 8 mah nu asup biasana mah sesa-sesa tina ilmu. Mata kumargi parantos jam 8 kurang robana we ieu mah. Dan tadi atos beres atuh tinggal tos pencet ku Pak Kades gitu. Nya. Terus alhamdulillah. Syarat ini Bu, syarat ini Pak ya. Ini syarat ini ada di bagian belah ataupun di bagian depan. Yang itu berkaitan dengan hipotalamus. Hipotalamus ini adalah otak bagian depan yang itu merupakan sentral. Dan dia tidak perlu diairi oleh darah 24 jam, cuman perlu 2, 3 atau sampai 5 menit, dan itu cukup 5 kali diairi atau darahnya, dan itu hanya terjadi pada waktu sujud. Jadi namun jami sujud 5 kali, 2 dugikeun ka 5 menit, eta si saraf nu eta teh aktif dan dia akan ingat kepada Allah. Dan hasil penelitian Fir'aun itu sarafnya yang itu tidak pernah teraliri oleh darah sampai Fir'aun Fir'aun mah dugikeun ka dikelalapkeun ku Allah can pernah rieuh-rieuh acan. Kade Pak, Fir'aun mah buta can rieuh-rieuh acan. Dugikeun ka dikelalapkeun ku Allah, Fir'aun mah teh rieuh-rieuh acan. Malah dina riwayat Fir'aun mah can kantos rieuh, can kantos hareeng, can kantos batuk. Tapi Fir'aun tak kabur. Kenapa? Karena merasa dirinya sehat, akhirnya dia mengaku dirinya sebagai Tuhan. Anna rabbukumul a'la. Mata ibu-ibu bapak-bapak lamun sakalian aya rieuh, aya hareeng, aya batuk, keun bae bisi siga Firaun. Mata sim kuring gaduh dokter ahli jantung. Kemarin nelpon, "Ustad doakeun abdi kunaon?" Abdi sina diring jantung 11, eta teh dokter ahli jantung. Tapi jantung na diring. Sigana poho ngubaran batur, jantung sorangan teu kapalire. Akhirnya benang jantungnya. Kenapa? Karena kalau tidak sakit dokter maka dia bisa takabur, dan itu akan seperti Firaun. Makanya kita bersyukur kepada Allah. Mudah-mudahan ibu-ibu bapak-bapak sakalian nyeri tuur, sakalian nyeri waos kan baik. Ngarah naon? Ngarah inget yang urang teh boga tuur sakitu we. Batak aya ibu-ibu, "Ustad, kunaon nya emak teh cenah nyeri wae tuur keun bae atuh mak." Naon sababna? Berarti emak teh aya tuuran. Ustad abdi teh cenah kunaon cenah nyeri cepil wae keun bae, berarti aya cilian. Malah ti Palu nelpon ka sim kuring, "Ustad, bagaimana menghadapi suami yang keras kepala?" Saya jawab begini, "Syukuran ke Allah, berarti salaki ibu aya sirahan kenu." Sakit tuh we. Hoyong teh aya nyeri sirah kumaha Bu? Hoyong tidak keras kepala gampil, sirahna leungitkeun. Moal keras kepala deui geura. Kenapa? Karena kuncinya adalah di sana. Itu yang pertama. Jadi yang pertama ini harus dialiri Pak, darah 24, tidak perlu 24 jam, cukup orang sujud. Makanya orang yang tidak pernah sholat itu akan ada gangguan.
itu ada gangguan. Nanti ketika dia menghadapi masalah, dia tidak akan sehebat orang yang dia itu sholat. Kenapa? Cukup kieu nah gitu kan ya, sujud kahanap engke si aliran darah lebat karena saraf nu eta, dan itu cukup 2-3 menit. Apalagi kalau bapak ibu ternyata dia sujudnya lebih daripada 5 kali, ditamihan sholat tahajud, ditamihan sholat duha, syukur wudhu, eta mah tos beres. Kenapa? Karena saraf itu akan selalu hadir dalam kehidupan kita. Yang kedua kene tong lami-lami teuingnya, Saul Luqman bin Hakim an yakuna, ataupun kan Saul Luqman bin Hakim an yakuna ardaun nas kulluhum, teu satiap jalma kudu satuju jeung pikiran urang kabehanana. Kade bu lamun ngieun acara terus jalma teu satujukeun bae, naon sababna? Detik kabeh jalma kudu satuju sakitu we atuh. Nah semeningin raramean senang ngieun acara nu kitu, beak-beak biayakeun bae, da jelema mah piomongeun. Ibu tinggal Pak hajat hareupeun imah diomongkeun bila sok. Ini cenah hajat di hareupeun imah padahal deukeut ka gedung we atuh cenah pinah ka gedung eta teh Bu diomongkeun keneh. Olo-olo cenah hajat sagede kitu hayang di gedung padahal hareupeun imah we pan tadi ge hareupeun imah. Tungtungat teh hajat. Ngagaloler we salaki jeung pamajikan teh moal hajat cenah naon sababna? Naon cenah diomongkeun wae Bu teu hajat diomongkeun keneh. Atuh cenah hajat saeutik ge da jalmi mah sakitu we an yakuna ardaun nas kulluhum. Setiap apa yang kita lakukan pasti aya piomongeun. Mah tak hirup lamun teu piomongeun, Bapak Ibu ulah hirup sakitu we. Nya. Coba ibunya aya jalmi teu kawin diomongkeun Pak. Anu kawin wae diomongkeun. Ini bisa kalian, rek. Nya, namun siapa dari sarua diomongkeun, teu kawin diomongkeun, mending kawin. Misal sim kuring mah, punten Pak, bu sim kuring naros, ari jadi copet capek teu? Capek, dagang capek, mending nyopet, mending dagang. Lan? Mending dagang, dah sarua capek. Nya. Jadi bangsa capek Pak, dagang capek, mending naon? Mending dagang. We, kenapa? Karena setiap apa yang kita lakukan itu semuanya tidak lepas dari apa yang diomongkan. Punten ibu bila bapak terpercanten, urang ruang riung di DG tapi omongan ya atuh. Ti omongan, sanu ngomongkeun urang. Nu ngaliwat tah, bisi teu percaya mah. Sok lamun teu percaya udag teh nu ngaliwat. Nya, sok geura tewak ku urang ce ngomongkeun teu. Dadina rek ngomongkeun jeung eueuh batur gitu nya. Kenapa? Karena semua bakal piomongeun. Bu, tinggal kawin jeung nu kasep tadi piomongeun. Kawin jeung nu goreng sarua piomongeun. Mending sakalian we jeung. Nya da sarua piomongeun atuh. Hirup mah makanya kata Luqman bin Hakim an yakuna ardaun nas kulluhum, tidak akan ada orang yang dia itu sepakat dengan pikiran kita semuanya. Makanya ketika tidak setuju, ada orang yang tidak setuju, jalan we selama itu benar maka kita lakukan yang terbaik dan itu akan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, Luqman bin Hakim mencoba untuk ataupun apa? Mengujinya. Yang bisi terpercaya sana kalimat eta, akhirnya apa? Dia anak ataupun dia ada anaknya. Kata anaknya, bade ka mana apanya? Urusan urang nyaba. Akhirnya bawalah seekor apa? Seekor keledai. Keledai itu kuda leutik. Cik bapana teh cek Luqman teh naik senajang. Naik we kana luhureun eta kana luhureun kuda teh. Begitu jalan di tengah-tengah orang-orang ngomong, eta cenah budak teh sopan. Bapak nu nungtun, der budak naik. Kuduna teh cenah bapak anu naik, budak nu nungtun. Akhirna, Pak, ieu budak senang ieu ngaromong wae masyarakat cenah ada ujang era cenah. Akhirna si budak teh turun, Pak. Diganti ku Luqman bin Hakim. Luqman naik kuda nu eta. Begitu dia lewat masyarakat, langsung orang begini. Eta cenah bapak, cing atuh karoohannya jeung naik kuda pan eta teh kuda teh leutik paranti budak. Tungtungna kumaha? Bapana naik diomongkeun, budakna naik diomongkeun. Akhirna kumaha? Naik duanana. Kagok sana ujang urang naik duanana. Naiklah dua-duanya Bu ke kuda itu. Begitu lewat sebuah pasar, orang-orang ngomong, eta kuda leutik jeung kuduaannya, padahal eta teh kuda teh leutik atuh soranganeun. Pan tadi geus sorangan. Tapi nah diomongkeun keneh, da piomongeun. Akhirna kumaha cek Luqman, turun jang duanana lah. Urang tuntun kuduaan sana naon? Kagok diomongkeun wae, dituntun Bu kuduaan. Begitu dituntun kuduaan, lewat sebuah kampung, orang kampung ngomong gitu, pan eta teh tumpakaneun, dan ditaruntun. Beres semua hirup. Beres Bu.
Moal. Kenapa? Karena kita hidup di dunia bukan untuk membereskan masalah, karena nanti beresnya masalah nanti di akhirat. Mulai nu beres semua. Naon sababna di dunia mah proses Pak. Sadayana ge bakal naon bakal anu sesa. Bisi ibu bapak terpercanten sok cobiannya jamin moga hutang di dunia, kemudian dia tidak niat mayar, bakal nangkan di ditu di akhirat moal beres. Orang yang dia itu terlewat hukum di dunia, maka di akhirat mah bakal diberesan ku Allah. Maka hirup di dunia mah moal anu beres, dan engke beres na hirup mah di akhirat. Mata ibu-ibu bapak-bapak, mudah-mudahan caralik dia tempat, mudah-mudahan piomongan. Insya Allah lamun piomongan berarti jadi pahala kang urang sadayana. Eta we dua ti ustad mah muqaddimah eta mah nya. Muqaddimah. Ini teh judulna teh naon hilap deui? Pan? Piomongan. Ya. Sok ayeuna mah urang ngobrol ke we bulahnya ngobrol we mah tong ngaji da. Jamaah mah doa ngaji sok ngarobrol. Lamun doa ngobrol sok ngaji biasana mah. Kieu Bu. Saya kebetulan menangani kasus ini Pak. Ya, kasus ini. Kasus ini cukup berat. Si anak ini dia hamil lalu melahirkan dalam usia 9 bulan 10 hari. Ini asli saya tangani. Kamu ibu-ibu, bapak-bapak bakal ini ngadidik murang kali. Bu, si anak ini hamil selama dia disetubuhi oleh pelaku 9 bulan 10 hari tidak merasakan bahwa dia tidak sadar sedang disetubuhi oleh pelaku. Ini hebat ini. Jadi 8 bulan 10 dinten Pak, hubungan jeung si pelaku dia tidak sadar. Pak Ustadz, saya tidak sadar bahwa saya sedang berhubungan dengan pelaku itu. Sadar-sadar satos babar. Dia sadar setelah dia melahirkan. Baru sadar ternyata dia 1 minggu 3 kali dibawa ke hotel. Kenapa? Si pelaku dapat melakukan itu tanpa sadar korbannya. Karena dia menggunakan teori metafisika atau metafakta. Metafakta ini adalah sebuah teori hipnotis untuk mengelabui korban dengan cara si korban tidak sadar. Pak ayeuna teh nuju payu teh nu ayeuna. Makanya ada orang yang diperkosa dari 2016 karena sadar 2022. Cek sim kuring mah diperkosa di wilayah teuing atuh. Ya. Kenapa orang diperkosa 2015 itu kemudian dia baru sadar kemudian 2021 dan ini ternyata semarak di mana-mana. Lalu kemudian saya ngobrol, "Neng, kenapa engkau bisa sampai seperti itu?" "Tidak tahu," katanya Ustadz, "tapi saya tidak sadar berapa kali rata-rata engkau dibawa ke tempat itu." 3 kali dalam 1 minggu. Ibu, bapak, hukum ataupun apa ilmu yang seperti ini sedang banyak dipelajari oleh orang. Ini sedang banyak dipelajari. Ini namanya metafakta. Satu ilmu untuk menghipnotis orang tanpa dia sadar melakukan kejahatan yang si korban tidak sadar. Tah ayeuna teh eta nuju payu teh. Nang alhamdulillah aya pesulap merah jadi kabongkar. Da ku ustad mah teu nalurut eta teh di bejaan teh. Nah da ku pesulap merah mah tu ayeuna Pak salaladar jelema teh. Dugikeun ka sim kuring punya anak umroh jamaah payu dagang baso buburialan eta mah dagang basona sadinten 200 mangkok. Begitu ngobrol, Ustad saya 200 mangkok tapi awas Ustad saya pakai apa? Saya pakai dari dukun. Apa mas ting teh pakai dukunna? Jadi lamun anjeunna nuju bade ngadamel baso punya dina buleungna teh eta teh dianclongkeun salana dalam bojona. Semua ngobrol sang sim kuring celana dalam bojona eta teh celana dalam bojona teh kudu 3 kali head urut 3 kali head eta teh engke teh ditalian ku karet dilebetkeun kana buleng digodog jeung balung eta hoyong payu dagang baso mah eta kuncina mah celana dalam bojo sok nya asli nah ieu mah asli ngan sabulah apalin di jerona aya celana dalam. Dah tuh Bu, eta mah sanes boh. Ustaz saya alhamdulillah katanya 200 mangkok 1 hari, 1 mangkok 15.000, berarti sadinten 3 juta. Abdi tah tinggal nuju ngaco-ngacona cenah percaya we diturutan. Sekarang Mas gimana? Alhamdulillah Ustaz, saya setelah mendengar ceramah, saya bertobat. Makanya saya ikut umroh dengan Ustaz. Ayeuna tos liren kumaha ayeuna? Asna omsetna 60% turun. Berarti aya pangaruh eta celana dalam Mas. Alhamdulillah Ustaz, tapi saya ketika jualan itu laku katanya dari riwit pun bojo
Ririwit pojona teh Pak samingon 4 kali ka dokter nya tuh da celana dalamna dikeueum atuh sih rek ririwit kumaha tapi orang ku tinggal teu ada jalmi lamun geus percaya ka paranormal anu teu asup akal ge dituturkeun. Akhirnya sekarang dia bertobat. Alhamdulillah Ustaz saya sudah jahit itu katanya terus dijahit ku abdi sana. Alhamdulillah tuh Mas ayeuna nang 60% teh aya omsetna. Ari bulengna masih kene nu eta sih ganti jeung jeung bulengna naon sabab aya urutan kene nu kamari ya. Tapi Ibu ini logika tidak masuk. Makanya yang akan saya terangkan pada malam ini sampai setengah 10 apa Ustaz yang membuat orang itu jebol itu adalah satu, tingkat keberagaman manusia itu rendah. Tingkat keberagaman manusia rendah. Kalau manusia tingkat keberagamannya rendah, ibu bapak tinggal anu teu sakola wae tinggal dipercaya sakitu. Bari anu datang teh sarakola. Kenapa? Karena tingkat keberagaman dia rendah. Maka dia akan jebol. Kalau sudah tingkat keberagaman dia ataupun rendah, maka apapun tidak akan masuk akal itu diterima oleh dirinya. Maka alhamdulillah lah urang ransakoleh Arjasari banyak. Tingkat beragama harus apa? Harus tinggi. Supaya apa? Supaya nanti dia paham apa yang harus dilakukan oleh dirinya. Saya ngobrol, kemudian si Neng itu ditaruh. Gelis budak nanti Bu, kos artis atuh. Neng dilebar-lebar cing teh gelis. Ustaz abdi teh cenah bobot teh 8 bulan 10 dinten teh karaos Bu. Siga nu teu keur ngajur aya teu keureudeun we. Begitu teh bro budakna 4 kilo Pak. Payunan sim kulit. Cek bro 4 kilo. Ceurik ibuna Pak. Pak Ustaz ini gimana katanya? Anak saya begini. Udah, saya ngobrol. Apa yang membuat Neng begini? Oh, ayat 3. Ayat 3. Faktor murang kali kagoda ku batur. Dia akan pecah, dia akan jebol apabila dia kurikulum rumah tangga na jebol, kurikulum rumah tangga na pecah, maka anak akan liar. Mun budak geus teu betah di imah jeung di masjid, budak bakal betah di jalan sakitu. Sok tinggal ku bapak dia seueur ustadnya. Paninggalkeun Bu, budak SMP SMA teu betah di masjid. Sakitu. Di masjid mah lamun teu barudak SD jeung TK, engke aya di aki-aki jeung nini-nini. Matak di masjid teh lamun teu bau minyak telon, bau minyak PPO sakitu we. Dan sababna sabab parfum mah ku budak SMP SMA teu baretah di imah. Apa yang menyebabkan anak itu jebol di rumah? 3. 1 komunikasi, yang kedua komitmen, yang ketiga supervisi. Ini disebutnya kurikulum rumah tangga. Kalau kurikulum rumah tangganya jebol, maka anak-anak Pak bakal jebol di jalan. Urang kali moal bertah di imah moal Bu. Leuheung lamun ruang liungna dinu positif, lamun ruang liung teh dinu positif kumaha? Maka kita akan kelabakan nanti. Engke ibu bapak nalika budak geus teu betah di imah, teu betah di masjid, maka akan menjadi waladu tarik, dia akan menjadi anak jalanan. Moal diterangkeun sadayana, hiji we sing kuring mah. Aya nu jebol dina rumah tangga, hiji komunikasi Pak. Ini komunikasi harus jalan. Kenapa? Komunikasi di Quran ada 3. Hiji bapak jeung ate, hiji suami istri, 2 anak dengan orang tua, yang ketiga komunikasi antara anak dengan anak. Bu, tinggal Nabi Yusuf Pak, Nabi Yusuf dilelepkeun teh lain ku batur, kusaha? Kuraina. Matak ngakurkeun adi lanceuk teh enteng eta teh. Aya elmuna eta teh Bu. Rai raka lamun geus teu akur eta teh yahzubul minal jannah, akan terhijab dari surga nanti pada yaumul kiamah. Kade Pak, Bu, lamun teu akur rai raka eta teh nyage di dunia bakal kabawa ke akhirat, di akhirat bakal dihijab dina surga. Urang ti dieu teh pasea we rai raka teh. Matak Bu punten murang kali mah lamun murang kali ayeuna nya mun murang kali urang ibu bapak akurkeun. Sabab lamun teu akur engke bakal nimulkeun kitu. Nabi Yusuf dibebaskeun anak usaha urai-raina. Habil dibunuh oleh siapa? Oleh Qabil. Naon sababna? Da aya elmuna Pak ngakurkeun budakna Pak. Aya elmuna dina Quran aya. Kade Bu ngakurkeun rai raka teh enteng teh. Aya nu nebikeun ke Ustad, abdi mah jeung pulanceuk teu akur dugikeun ka ayeuna, mun gering tara dilayan, mun lebaran ge taraseun abdi. Tara ngalayan. Naon sababna? Asa aya nu ngaganjel dina hate. Tuh, jadi entengnya. Teu enteng lah lawara tuh Bu. Maka aya 2, sabab budak teu akur. Hiji,
lamun guntreng sok dicarek. Coba Pak, lamun budak rai raka guntreng tong dicarek Bu, ngarah budak apet sakitu. Antepe guntreng mah lamun murang kali guntreng rai raka keluar hormon namina feromon, hormon yang keluar dari keringat. Lamun budak rai raka si kesang sok hiji, si bajuna sok antal, si budak teh sok apet eta teh. Ieu mah cenah pasea wae lieur ka mama teh cenah. Sok tanya budakna lieureun teu. Sok ku ibu aslina murang kali lieureun teu lamun pasea. Teu mun budak jajan wae sanu lieur. Sok da budak nama teu lieureun, lieur jajan wae cek budak teh. Abdi mah da teu lieur atoh nu aya teh. Jadi nu lieur teh saha atuh lieur teh. Nah, dan orang kali mah loba lieur teu lieur teu anon saeutik lieur. Naon sababna? Da sami keneh saur simkuring mah. Da bojo ge sarua sak. Hiji lieur. Iya Pak, anu lo simkuring ngobrol jeung nu loba bojona sarua usan ge. Nya mending sakalian ari lieur mah atuh. Nya. Ieu mah iya ngabejaan we ustad-ustad. Hari anu di dieu mah Bu alhamdulillah insyaallah urang lan sakoleh mah. Tepati balageur saeutik. Saroleh insyaallah urang dieu mah. Bu punten nya sakali deui mun urang kali guntreng antep sakitu we. Cenah naon cenah pahili ieu tah, cenah acukna. Makanya Indonesia melarang impor pakaian bekas dari luar negeri. Kenapa? Karena nanti karakter manusia akan pindah bukan dari pergaulannya, tah tina baju pahili. Bis ibu bapak yang percanten anu bakal nyababkeun karakter ngalih mah tinu angoan. Mata lamun murang kali patuker acup, patuker calana lebat, patuker anuk sok karakterna ngalih eta teh. Kenapa? Karena ada hormon namanya feromon dan itu akan terjadi kepada kehidupan kita. Punten banyak Agustusan lalaki we nganggo acuk awewe terus memba bakal beda ngagilegna. Nah, margina karakter joroba. Ya, karakter joroba. Ibu-ibu kamari aya nu ngantunkeun 5 ku 17 Agustus. Hiji anu maraton ngantunkeun jantung, nu kadua anu balak karung ngantunkeun eta ge sami. Anu katilu anu panyak tembing. Panyak pinang. Panyak pinang anjeunna kabetot ku rerencanana dihanap acukna keur ngajaga supaya teu katingali orat, akhirna ngalepaskeun pandanganana jungkel ngantunkeun di dinya keneh. Naon margina dah keluar tina kodrat atuh tong leuwih teuing apalagi hayang baskom dipikeun kabehanana nya Bu apalagi hayang baskom di luhur ngabelaan tinggali kitu jebret Bu tinggal ngantunkeun aya 5an Pak Kades kamari nu pupus di Jawa Barat itu 5 perempuan meninggal dunia ketika 17 Agustus. Naon sababna? Saur simkuring keluar tina kodrat eta. Tos ibu mah ayeuna mah kieu we engke mah kapayun geus loma ngarias ieu ngarias beungeut tos sakitu sok pagelis-gelis ngalasalaki teh katingali naon sababna peupeurieun nu ngapoe tara dandan atuh 17 Agustus dararandan ini mah tibalik geura lalaki dararandan rupanya atuh puku disingsilikeun pan jadi kitu kenapa keluar dari kodrat awas Bu hormon teh tinggal murang kali ieu mantan murang kieu we murang kali mah mata sok apet gila mun ngariung teh nya rai raka terkadang teu apet naon margina seueur diwagel tinggal Bu Pak bisi teu percanten di kajaman lebat bareng tadi mah satengah genep kosong jam genep asup duanana budak teh pan ngarah piomongeun ngarahna ge atuh cenah lieur ari tadi cenah kosong cenah sanjanon WC teh ayeuna asup duanana pan kitu budak mah ngarah diadu hormon eta teh sok ayeuna rada kartos mun budak enteran antapkeun sakitu we ngarah budak apet sakitu simkuring emut keneh pun aki keun bae budak mah da moal cili gegel cenah naon sababna dina ngagegelna ge da moal nyaan sabab aya kanyaan nu kaluar tina dirina itu yang disebut dengan komunikasi namanya sok punten Mbak Ibu lamun ngareneng jeung nurudet milurudet bila sok bisi teh perkanten mun urang gigireun urang pangajian ieu gigireun urang rudet milurudet hate geus sok matak ayeuna rarudet teu tinggal kalau berarti gigireun urang batin gerudak itu gigireun urang tapi lamun urang ngareneng jeung nu bunga hate teh bunga kenapa karena manusia itu menularkan manusia itu menular Pak dan yang ditularkan adalah apa perasaan dirinya dan itu keluar lewat hormon makanya di Spanyol murang kali lamun uih sakola uih di mana wae ibu teh kenging Pak murang kali dicabak usaha wae naon sababna sabab kesang budak lamun dicabak ku indung bapana sok apet ka indung bapana
lamun kesang murang kali dicabak kurai rakana bakal apet kari rakana. Kenapa? Karena keringat mengandung hormon namanya feromonisme. Cara ge wangsul tos ngaduk kesang dan ngoprok lalawora bu eta teh. Lamun ku ibu diusap di kieu eta teh apet. Asli sok. Naon sababna bisi diusap bisi diusap batur. Komo lamun diletak, oh eta mah beres. Luar biasa eta mah. Kenapa? Karena hormon itu. Makanya dulu saya di pesantren ada seorang kiai begini, mun kali patos arameng di lapangan, eta teh lamun tos beres main bola teh lebet ka kelas teh tara dipiurang ibah. Tara. Rasuk jam dewa. Dilebet teh kesang teh Pak gelak atuh. Barau kesang. Tapi kupun guru di kita cabakan hiji-hiji. Naon sebenarnya namanya kapenah kayeuna ilmuna satos aya buku The Miracle of Enzyme. Itu atau dikaji oleh seorang profesor. Ternyata hormon yang keluar dari anak dan itu lewat keringatnya apabila sering diusap itu akan apet budak. Sok sakit tuh Pak. Nya Ibu, tong aneh. Mata dina hadis bab kesang dijelaskan ku Allah. Leresnya mata Rasul nyebatkeun, jangan engkau bayar gaji seorang sebelum keringatnya kering. Tuh bab kesang mah Pak. Nu kadua engke jami di yaumul kiamah bakal mayun ka Allah teh numutkeun kesangna. Aya nu dugi dua mata kaki, aya nu dugi kana bincuran, aya nu dugi kana lutut, ada yang sampai paha dan sampai ada orang yang dia berjalan di hadapan Allah yang keringatnya sampai kepada hidungnya. Berarti bab kesang diterangkeun dunia akhirat. Mata ibu lamun ngareneng jeung nu ngesang eta teh barokah. Barokah. Nya. Sok hoyong Bu, caroge teh kesangan. Hoyong caroge teh kesangan. Itu namanya apa? Itu dia hipoendorfin namanya Pak. Kalau dia sudah hipo seperti itu bahaya, harus berkeringat. Punten punya. Iya mah punten, beda barudak mau ngarti. Kenapa setelah ketika berhubungan suami istri keluar keringat? Karena itu hormon terbaik. Makanya ku Allah dipiwaran ibah tiluhur dugikeun ka handap dah kesangna keluar tiluhur teu ka handap ibahna ge kudu kabehanan tah gitu. Makanya maaf ini di Ethiopia ada seorang profesor dia ahli hewan, dia syahadat setelah melihat meri mah lamun tos hubungan jantan dan betina meri mah sok ngeuleumkeun si awakna jeung masakana sadayana. Meri mah sok itu Pak. Meri mah jeung entog lamun tos papat temon lalaannya jantan dan betina sok ngeumkeun kana cai. Lamun teu meunang cai sok gugulingan dina tanu. Tinggal meri Pak. Tayamum. Lamun teu manggihan cai tayamum. Eta teh Bu tingali eta teh meri. Urang mah tukang meri wae. Jeung tukang entog taramani. Mari make itu sampai si profesor ini mengatakan, lalu dia datang kepada seorang syekh. Ya syekh, kenapa katanya? Saya melihat ada binatang setelah dia berhubungan, dia kemudian mencelupkan badannya ke air dan kalau tidak dapat air dia kemudian berguling-guling di tanah. Itu di ajaran Islam mandi wajib dan kalau tidak dia itu harus tayamum. Lalu dia bersyahadat pada waktu itu. Asyhadu an la ilaha illallah. 60 tahun saya berhubungan dengan istri saya, tapi tidak pernah saya melihat atau melakukan mandi dengan cara seperti itu. Hebat syariat Islam itu Bu. Nepikeun ka profesor ahli binatang wae bisa syahadat ningali meri. Ya. Manya tukang meri teh era-era acan. So, ya. Kenapa? Ini karena ada hormon. Punten Pak Iman, sakedik we. Bu, lamun caroge seueur masalah Ibu simpan di sini, simpan di dada sebelah kiri. Ya, simpan di dia. Masakana, tong awakna. Ya, simpan di dia, plak di dia simpan. Biarkan detak jantung ibu itu konek ke otaknya. Kata Rasul, jamiluni. Rasul punya masalah berat, dipeluk oleh Siti Khadijah, disimpan di sebelah kirinya. Beres masalahnya. Non margina karena keluar hormon feromon dari sini. Hebat. Sok tinggal ais barangkali begitu keur nangis budakku budak teh ceurik ku ibu rewak barangkali simpan di dia tah belah dia. Kenapa usah dari sebelah sini?
karena sebelah kiri ini jantung, dan itu kalau detak jantung kena ke otak itu akan hebat nanti, dan si anak tidak akan lupa pada orang yang memeluknya. Orang gereja kalau begitu lahir anak itu pendeta dipeluk itu si bayi itu disimpan di sini. Orang-orang di gereja rata-rata si anak-anak itu tidak lupa pada gereja. Begitu. Eta teh diajarkan ku Islam begitu teh. Matak bu lamun salaki loba masalah tewa simpen. HP atuh eta. Nang bapana kudu cicing ulah budak gadil. Kudu cicing. Nang sabana alawora apa atuh. Nang ibu kudu ikhlas, bapak kudu ikhlas. Lah, sehingga tuh enteng itu ajaran, itu ajaran hormon. Ini namanya komunikasi, ini komunikasi begitu. Dan saya melihat dari sini akan terlihat si murang kali teh apa, gitu. Ku kesan bu apa? Ya, bu tinggal pak. Lamun aya puntennya, aya anu ngiring grup naon, giringannya grup naon. Eta teh bakal alakur, eta teh naon margina. Pak antel acuk sakitu we. Lain ku gaul-gaulna. Da gaul ge bu ari teu antel acuk mah. Tapi lamun geus pak antel acuk, pak antel kulit beres, hormon pindah, karakter pindah. Begitu. Anak-anak nakal. Begitu dia itu bergaul dengan orang yang ataupun yang soleh. Ieu teh bu nu mana leuwih kuat Pak? Nah nu soleh katari ku nu bohong atau nu bohong katari ku nu soleh? Tergantung hormon mana yang lebih kuat. Itu dari hormon. Sok gaul jeung ustaz. Da kabaraha soleh atuh Pak. Eta ge ustaz lamun kuat hormon. Ya, lamun hormon ustaz nu eleh mah ustazna kabawa geus coba. Ya, da kitu Pak kuat-kuat hormon we. Makanya ada di atau di Jawa, witing tresno jalaran suki kulino. Semakin dia memunculkan tresno karena suki kulino sering bersentuhan. Begitu. Bade dicontohan jadi bonceng, punten, ngabonceng kabogoh jeung ngabonceng bodoh, beda deg-deganana. Sakitu. Ieu ge eceuk. Eceuk sim kuring ge. Ustaz, abdi ngabonceng kabogoh masna. Beda deg-deganana. Nya, naon sababna? Sabab laha maka sabar. Lamun ngabonceng bojo mah laha maka sabar. Lamun ngabonceng lain bojo mah wa alaiha maka sabar. Naon sababna? Beda hormon. Beda hormon. Pasken tah. Hah? Sok bojo bonceng ayeuna moal deg-degan moal. Beda deg-degan lagi Pak. Naon sababna? Dan tos hobi hormon. Layon. Kenapa Pak? Karena sudah berubah hormonnya. Yang tadi mah hormonnya mengacu kepada syahwat, kalau yang sekarang mah hormonnya ke ibadah. Pan keur bobogohan mau tinggal bu, nyanak roti bakar, nyanak naon, nyanak martabak, nyanak sate, so dan antosan, dugikeun ka iraha ta roti bakar. Da beda hormona atuh. Begitu langsung rumah tangga ijab kabul, roti bakar reungit. Martabak duka ka mana ngaralep areueuh punya, sate laleungitan, dugikeun kalir. Ari si Aat teh kumasna, da keur bobogohan mah teh roti bakar jeung martabak teh ngagelak malam minggu teh. Ayeuna mah bu eueuh bungkus-bungkusna acan. Gampang jawabanana, keur bobogohan mah hormona A, geus kawin mah hormona B, tos dirobi ku Allah, luar biasa. Matak indungna teh nanyakeun, "Neng, tanyakeun ka si A, eta roti bakar meh kawin ka marana cenah ayeuna arareueuh." Martabak laleungitan cenah ayeuna teh laleungitan areueuh cenah. Dibejakeun ku pamajikanna, "Aa, si mana haruskeun martabak nu meh kawin ka mana?" Jawabanna simpel, Pak. Da hormonna geus beda. Bejakeun ka indung mana? Nu dagangna maraot. Ya, benten hormon. Lamora. Itu teh hormon teh mangaruhan kana sagala, Pak. Jadi ibu, bapak, kumaha ngakurkeun murang kali. Biarkan hormonnya begitu. Biarkan hormonnya begitu. Dan dia akan sehat kelihatan. Maka Zaidul Akbar, beliau seorang dokter herbal, dia mengatakan, mun budak sok idep lipat jeung taneuh, si budak teh sok taraririwit. Naon margina? Sabab bahan budak taneuh. Lamun budak dinu taneuh berarti bakal sabahan. Tapi lamun murang kali sagala dicarek bakal ririwit sakitu. Budak mun loba dicarek ririwit Pak. Ada teh yang keluar kebul.
budak teh karek nolol geus ulah cicing nolol dina kaca teh kan dina kaca kebul budak teh asup ka imah punya gagajelengan tadi dina sofa teh kan gagajelengan sana kebul cek budak teh di mana kebulan atuh teh naho kabehanana ge kararebul asupkeun kana kulkas kebul keneh di jero makanya biarkan aja kenapa supaya hormon-hormon mereka itu bagus hormon-hormon itu mereka bagus yang kedua magi setengah 10 ya ayaan keneh pak bu ayaan keneh aya so nu kadua ngarah budak kayang apet tong dibanding-banding budak lamun sok dibanding-banding jeung adik lancipna jeung rai rakana eta teh sok tara apet dan si anak bakal tidak betah di rumah makanya kenapa Nabi Yusuf dimasukkan ke sumur dayaku besok nyebatkeun kieu tuh tingali Yusuf mah kasep tuh Yusuf mah tingali pinter Yusuf mah kasep kadenge kurai-raina kadangu kurai-raina timbul cemburu ketika timbul cemburu timbul hasud kalau sudah hasud maka dia akan mencelakakan matak ibu bapak murang kali matang dibanding-banding keun udah nu urang sadayana keun bae rek belet kira turunan saya meni belet cek budak teh apa ari budak abdi budak saha nya urang mah bu tinggal ulah isin naon sababna aslina dibanding-banding mah itu akan terjadi apa hormon dia tidak bagus ketika dibanding-banding makanya murang kali mah tampi we pak kumaha brehna ini sedikit ya pak ini sedikit dan ternyata ibu si anak ini menjadi korban itu karena dia dibanding-banding di dalam rumahnya si teteh mah tingali senanya rajin bager nah ari manes meuni naon meuni hararese teh kadenge ku budak timbul cemburu geus timbul cemburu bisa hasud nanti si kakaknya yang itu bukan dicelakakan oleh orang lain bisa dicelakakan oleh adik ya gitu maka dibanding-banding mah hese pak atau sebut tampi dan urang kene nu urang kene kantos nguping dongeng sim guring pak nu di urang Bandung gaduh budak 5 aslinya budak 5 caket sim guring bisa bentar nomor hiji ka nomor 5 kalesan budak ngebelet nomor 5 caket ya agen wali belet sia manis belet sia manis ngaginten ku dibelet-belet akhirnya pak si murah kali teh ya Allah nah atuh abdi teh bet nu kalima apa nu kieu abdi teh nu kahiji we sebut ayeuna bu si putrana pak nomor hiji, nomor 2, nomor 3, nomor 4 sadayana didamel di Jakarta anu di Bogor, anu di Medan, anu di Jakarta, anu di Palembang tinggal hiji nu teu digawe anu belet teh dan nu belet nu teu kudu digawe pak kade bu nu belet mah tong dianggap enteng naon sababna nu belet mah mun mikirna naon moal lila sakitu naon sababna da belet anu pinter mah mun aya masalah lila naon sababna mikir heula nu belet mah moal eta untungna nu belet teh nya eta geuningan aya nu pasea teh geuningan salakina S2 salakina S3 istrina S2 rek sare parabut doa cek salakina teh tah doa nu sohe rek sare mah Allahumma aslamtu cek bojona lain bismika parabut doa unggal peuting doa habeun debat da aduanana ahli tafsir hadis jam 6:30 can sare anu belet jam 6:30 geus sare da teh apa doana teh eta di mana teh carekan we putra si budak teh habeun we eta teh berat-berat akhirnya nelpon teteh ieu mah cenah hoyong ka puskesmas tiasa jajak teh tiasa mah nuju eta nuju repot telepon rakana aa mah bade ka puskesmas tiasa jajak teh henteu opat budakna anu palalin ternyata teu bisa jajak indukna ka puskesmas aya budak nu belet hiji mah pan aya abdi jawab langsung keun ku abdi dijajak jajakeun ka puskesmas dipoyankeun dihuapan ku nu belet nepikeun ka diibakan unggah rek bobo diantosan eueutna dipangeueutkeun tuangna dipangtuangkeun indungna nyucut sacana di dieu ya Allah untung aya nu belet hiji aslina ilamun budak pinter kabehanana saha nu ngurus atuh cenah untung ujang maneh belet sia alhamdulillah cenah sina beh kabeh cenah budak saribuk cenah ku pinter mah apa kieu mah cenah budak barelet we kabeh ternyata itu nah make jeung dibandingkeun makanya ibu
anak itu punya namanya winning skill. Winning skill itu apa? Dari 5 anak pantau rizkina beda. Entong disamikeun. Sok gerang-gerang katampi Bu urang. Sim kuring gaduh kurang kali gitu sami Bu. Nomor 1 kieu, nomor 2 kieu, 3, 4, 5 anu genep kieu. Lah beda-beda sih teh budak teh teh nya. Da jol kieu asikeun nomor 1 bakal jadi ustad. Teu jadi, Pak. Ada nomor 2 jadi ustad geura. Nomor 3 ada ieu. Tah kitu atuh. Naon sababna? Oh, ini namanya winning skill. Tinggal Bu winning skill murah kali teh. Sarahim tapi beda rezeki. Winning skill namanya. Lebetkeun budak teh Pak jurusan supaya naon? Supaya pinter bahasa Inggris. Jebret di budak dilebetkeun jurusan bahasa Inggris ngadon dagang gehu. Rek apal ge dagang gehu mah ke jeung jurusan mata jurusan bahasa Inggris atuh. Naon margina? Leres kuliahna mah jurusan eta, tapi rezekina macam tantu tina jurusan eta. Punten sakali deui murah kali tong dibanding-banding si budak sok jebol. Atos wetan. Nya mata tuntun nu belet teh ngarah naon? Ngarah percaya diri. Punten ustad terus kamari ustad ayo ini ustadnya kamari imtihan eta mah dina imtihan teh kaharti. Jadi nu ranking terakhir diberi hadiah. Nu ranking terakhir diberi hadiah. Inilah ranking ke-34. Si budak lupa. Siga nu percaya itu lupa budak teh kana panggung. Jo langsung Ustad asing ti dieu mah ranking terakhir diberi hadiah teh. Mun silang Ustad da. Di dieu ngahaja abdi mah da siap. Biasana nu beulak mah teu percaya diri. Maka ku abdi beri hadiah nu ranking terakhir teh. Pangian jo lompat atuh. Naik dina panggung sambutanana kumaha Bu? Sambutanana kieu Pak. Kalian yang ranking pertama dan kedua bersyukur sama saya. Untung aya abdi nu kaocok gitu. Lamun teu aya mah sia paseha marane teh kitu. Teh budak teh geus nyambut kitu teh turun deui we kira. Ieu nya untungna jelema belet. Akhirnya enggak perlu malu kenapa? Anak kita. Semua anak kita. Punten anu kahiji anu kadua naon? Murang kali tong dibanding-banding. Lamun budak dibanding-banding, maka dia akan jebol. Itu yang kedua. Kartu saya punya, ibu harusnya murang kali gaduh 2 3 kan bios. Kumaha rezekina we nya. Kumaha rezekina. Sim kuring jeung pun adi teu sami, jeung pun lanceuk teu sami. Ya malahan Bu jeung ieu asa diperhatoskeun teh. Adina geus boga imah jeung mobil, lanceukna mancan. Kan bae, da beda milik sakitu. Nya ge wadahna sami tapi bakal beda milik jeung rezekina. Ini yang disebut winning skill. Ada 8 winning skill manusia. Ada 8. Tah hiji eta. Nya Bu. Kelaskeun tong? Lah. Jadi kuring atau sada berat. Nya. Mun murang kali ololehok, budak teh eta teh sok tara geuning. Budak mah lamun sok ololehok tara geuning. Laras. Non margi. Tepar. Mesti kuat. Tinggal Bu, tinggal murang kali kapungkurnya. Lol lehonya. Da budak teh Bu tara ramat sakolana teh. Tara aya sugan anu abis eta. Kenapa? Karena dia keluar racun dari tubuhnya. Itu sama dengan diimunisasi. Mata ibu lamun gaduh murang kali ololeho bagja. Halus. Ayeuna mah aja era kalau teh langsung menyerapkeun ololeho komo lamun hejo Bu. Aslina budak besok hese geuning kitu. Naon sabaraha racun kaluar. Racun kaluar eta teh murang kali teh. Begitu disuntik jebret aya suntikan murang kali. Suntik satu, suntik dia, akhirnya apa? Murang kali teh aya umelan, tapi di jero penyakit teh kaluar. Akhirnya apa? Ririwit budak. Dak sepuh kapungkur mah kitu. Kan bae budak ololeho mah. Sok tara geuring tah eta. Maka sim kuring ayeuna nuju di mana-mana Bu. Melehokkan masyarakat dan masyarakat kan lehok. Ya, asli. Kuat itu ya, itu. Jadi kuat. Sampai kemarin ya, saya kemarin di Malaysia ikut training. Ternyata yang menyebabkan anak sekarang hiperaktif
murang kali gitu teh budak ayeuna mah tinggal kos belut budak ayeuna mah laleueun guru 8 ngajongkeng ku budak hiji ayeuna kapungkur mah tuh budak 40 ku guru hiji ayeuna mah teh guru 8 Pak ngahulang ku budak ayeuna mah kieu ku laleueun. Kemudian saya ikut training kemarin di Malaysia, kata si profesor ngomong begini, penyebab anak sekarang hiperaktif adalah apa? Begitu lahir tidak dibedong, budak lamun tidak dibedong hiper Pak gitu. Walaupun ini bertentangan, kenapa? Karena kata medis di bedong budak mah, tapi ternyata budak tadi bedong hiper. Kenapa? Tulang belakangnya raruksak itu. Jadi murang kali tulang lain mah kada dia. Kenapa? Kapungkur mah mun budak di bedong cicing. Mata eta teh suplai oksigen karena otak saya dan si anak tulang belakangnya bagus dan itu anak bakal konsentrasi. Mata budak lalineuk kapungkur. Eta teh di bedong. Ayeuna mah tos di ayeuna di bedong. Mata lamun salaki hiperaktif bedongan geus sok. Moal ka mana? Cenah we di imah. Sok Bu, di bedong kan kieu pandanganna dikadiekeun. Eta pandangan dikadiekeun di bulan ieu sadayana mastakana. Si tulang belakang terbentuk dan itu dianjurkan selama kapungkur berapa bulan? 4 bulan. Sekarang cuma cukup 2 bulan. Cukup 2 bulan saja. Si anak bakal bagus. Itu kenapa? Karena ada 18 cara untuk membuat anak kembali kepada natural dan itu sudah hilang semuanya. Pak, lamun Bapak di damel mun murang kali nyamperkeun sok di kumaha? Nah, digabruk langsung dialungkeun. Teh kanggo naon supaya budak lancar ngarios. Maka lamun murang kali teu lancar ngarios alungkeun kieu. Teng kapeng kaluku. Teng kitu rapina teh. Nang tewak deui. Kada bisa dialungkeun diantep. Tewak deui sakitu we. Maka ku lamun carog ge ayeuna tarang ngomong. Kan kayak ngaji rewet kita sarapna keluar dan kapungkur mapa lamun wih dama teh kitu ade aya budak teh langsung digabruk jarang kapungkur anu speak delay teh dia lambat bicara jarang. Kenapa? Karena langsung dialungkeun teh sampai oksigen dan saraf lidahnya jadi bagus itu nerapi anu kirangnya kitu alun lu di pojok rek lebaran cicing wae teu nyarita. Kunaon masih saminggu rek lebaran teh ngahulang we kitu. Alungkeun we Pak. Alungkeun we. Nah kan alungkeun kitu aja. Langsung teh. Nah, karena apa? Ini semua Pak, ini hampir semuanya seperti itu. Nah, yang seperti ini komunikasi antara orang tua dengan anak, tetapi yang verbal dan non verbal. Jadi bapak-bapak ibu-ibu, sebetulnya anak itu tidak akan jebol kalau kita kembali kepada komunikasi yang jalan. Kenapa anak-anak bisa jebol? Karena ada komunikasi yang tidak jalan. Ada komunikasi yang tidak jalan. Sok ibu ayeuna ti murang kali ka urang, tadi murang kali jeung murang kali, tah ayeuna mah urang sareng murang kali. Ustad, saya di kampus diciumin oleh mahasiswa. Tiap mahasiswa cuntangan, siap mahasiswa salam ke abdi, tapi di bumi abdi rek salam ku budak dikepeskeun hese Pak. Kade naon sababna? Ibu terkadang urang dipayuneun batur mah hebat, tapi payuneun budak mah teu bisa nanaon karena aya nu ngaganjel dina komunikasi. Si budak moal betah di imah lamun aya nu ngaganjel, bapak datang budak keluar, bapana asup ka imah. Kitu jeung kitu berarti teu jalan komunikasi. Makanya merdeka bagi anak adalah dia bebas, dia tenang, dia bahagia, dan dia meyakini bahwa hidupnya itu bakal penuh dengan kebahagiaan dari orang tuanya. Bapak, Ibu, terakhir dari saya ya, kapungkur lamun tuang dibeuweung, lamun budak tuangna dibeuweung sok apet jeung tara ngalawan ka kolot. Naon margina? Margi pindah hormon atau pindah enzim ti bapak ti ibu ka budak. Bari kolot kapungkur mah can aya odol. Teu aya odol atuh baheula mah. Tapi budak dibeuweung teh ararasup eta teh. Budak teh calangan gitu. Ibu ningna Pak tingali manuk. Lamun manuk rek tu dahar eta teh ku indungna teh kana ieuna engke dilebetkeun kana lamei kana baham budakna orokna. Matak manuk mata rapasea jeung indungna. Teh dibeuweung eta teh
eta teh komunikasi ieu teh. Lamun teh dibeuweung dikeupel tuangna tah di kieu Pak. Nah, urang kali teh sangut di kieu budak di kieu teh. Tara make uyah da geus asin leungeunna kieu. Nah, sakabeung mah nyabah ka dieu sakali eta teh. Eta teh sarua da enzim eta teh nu kitu teh nya. Abu aya mun hayam mun ngetes deui ayam nogan jeung teh dicolok eta teh. Begitu budak ceurik langsung geus nyolok hayam teh di kieu-kieu sangut. Leup ka budak sareha. Eta teh komunikasi orang tua dulu. Matak budak teh Pak arape. Saku ayeuna hayong urang kali ayeuna dibeuweung aya teu. Ayeuna mah di sekolah di TK diajarkeun guruna, "Adek makan mandiri lah. Jangan disuapin sama bunda ya. Jangan disuapin sama ayah. Kamu makan mandiri." Sok bisi teu percankeun Pak. Ini kenapa? Itu akan merusak karakter dia. Naon sababna? Lamun budak hoyong dibeuweung, hoyong dihuapan, huapan ku urang. Eta teh naon? Ngaraapet jeung urang. Mata budak teh begitu badak teh ka restoran tara mau inung bapana. Neng mak mau dicana ke restoran itu sebenarnya mandiri mah gitu. Itu ada salah-salah orang diajarkan karena itu nah orang diajarkan anak itu. Ibu ini komunikasi namanya non verbal dan verbal dari orang tua dulu seperti itu, dari orang tua dulu seperti itu. Makanya Bapak Ibu kapungkur lamun budak hayang kukudaan sah kudana Bapak jo langsung nongeng budak dibret kukudaan di luhureun tongong bapana apet eta teh bapak teh ngobrol ayeuna mah dapan aya tinunan tinu kai mata budak teh ngobrol we jeung kai salah komunikasi sudah tidak jalan. Makanya di bulan ini jadikan momentum yang terbaik, perbaiki lagi komunikasi, dan ketika komunikasi itu jalan maka apapun akan menjadi sebuah keyakinan. Kalau sudah yakin akan berhasil dalam segala aspek. Nomor dua ieu nya, nomor dua. Nya nomor dua. Hiji komunikasi murang kali jeung murang kali, dua komunikasi bapak jeung budak. Terakhir ti Ustaz. Mun budak loba masalah, eta teh biasana teu jalan komunikasi jeung bapak. Sabab 17 ayat tentang pendidikan anak. 14 ayat ngobrol budak jeung bapak. Matak dina Quran ya bunaya Luqman kamurang kalihna. Dina Quran Nabi Ibrahim ngobrol dan ibu putra Nabi Nuh sareng putra Nabi Lut doraka. Di jalan komunikasi sareng Nabi Lut jeung Nabi Nuh. Sabab jalana jeung ibuna jeung istrina Nabi Lut jeung Nabi tapi jeung bapana mah henteu. Awas Pak. Lamun jeung bapak tos teu jalan, si budak biasana sok liar. Bapak-bapak nu hadir di dieu, caket deui jeung murang kali sok ngarah budak balageur, ngarah budak nurut, sabab budak pa lamun geus caket jeung bapak, insyaallah bakal nurut. Tapi lamun jauh tinggalkan jadi doraka. Putra Nabi Lut ge doraka. Kenapa? Karena Nabi Lut berhadapan dengan Allah langsung. Ketika dia itu berhadapan, nah begitu. Saya mengakui karena anak saya selalu terlalu dekat dengan ibunya. Begitu Bapak Ibu. Jadi mudah-mudahan wengi ayeuna ku Allah sadayana dipasihan murang kali anu soleh sareng soleha. Nya. Mudah-mudahan ibu bapak cing yakin nya. Lamun urang yakin budak urang soleh insyaallah. Terakhir teu kudu jadi naon budakna. Nu penting dina sujud kadenge doana. Rabbana firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ibu bapak berhasil ngadidik budak. Tapi lamun tara kadenge budak keluar doa eta can berhasil ngadidik budak. Sakitu. Nya, tapi lamun ibu bapak nguping dina sujud budak, Rabbana firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Beres Pak. Sakitu we. Saur Ali bin Abi Thalib. Budak mah lamun geus ngadoakeun dina sujudkeun indung bapana, maka Anda sebagai orang tua itu berhasil mendidik anak Anda menjadi soleh dan soleha. Sakitu anu teh sakapihatun, hatur nuhun ka sadayana mugia acara ieu langkung berkah, panitia kagentosan di rezekina ku Allah langkung ageng. Anu hadir sadayana di tempat mudah-mudahan mulih ka bumina masing-masing, sehat walafiat, oge panjang iswa husnul khotimah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh ya.
Alhamdulillahirrabbilalamin. Selesai tausiah dari Al-Ustaz Ucu Najmuddin, maka rangkaian acara dari mulai pagi hari sampai dengan malam hari ini, kami dari jajaran panitia pengurus dan anggota Karang Taruna Cipas 16 sekali lagi mengucapkan terima kasih atas partisipasi dari seluruh lapisan masyarakat RW 16, dari seluruh jajaran pengurus RT 01 sampai dengan RT 05, kemudian dari jajaran pengurus rukun warga 016, dan dari sederet pendukung acara. Sekali lagi kami atas nama panitia mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya